guys. Nyambung, pangkal. Nyambung tilu baris Semangga rombongan Pangjajab anu nyandak. Meninggalnya kan dia sekedapan. Kurang dia tak? Sakumaha parantos kauhinya. Calon pengantin pemegang. Ibu Rama kadih rombongan parantos. Ngalet ge. Bismillahirrahmanirrahim. Minangka tawis kaesih parlambang katresnamana. Ibu calon pengantin istri sejak ngongkoyangkeun melati kautun anu nembe sumping. Begitu tadi aturangan kautun lekasih kalengkahkeun sampean 2 lengkah kapayun. Teras ibu di calon pengantin istri mangga 2 lengkah kapayun. Kalayan dikawitan ku bismillah la haula wala quwata illa billah. Sumangga ibu ditanda melatina dikawitan ku maoskeun bismillah la haula wala quwata illa billah. Mangga dikompayangkeun. Salim sungkem ka mama 2 tangan. Kak, mama biasa mundur dilepas, mama mundur. Bapak macam Pak. Salim sungkem ka. Alhamdulillah lokasi parantos ditampi kalayan kadingahan ku Ibu Rama di calon pengantin istri. Salajengna baris dilaksanakeun prosesi. Salajengna mangga lokasi disana kana tempat anu parantos disayogikeun. Sangkan jadi sunnah Nabi. Sakumaha parantos kaudinya asasi penulis di payun gitu, saking memperkosa. Bina katiluna karena Allah. Insya Allah itu karena Allah ta. Insya Allah ku Allah bakal bimbing di mana orang rumah tangga dia Allah diarahkan. Insya Allah tentang rumah tangga nusakinah mawaddah. Oke hantur nuhun gak apa-apa. Amin. Begaluh kekawasaan baku para desa. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Cek nanang bapak nikahkeun salira ka putri bapak nami Neng Wina kanggo salira kalayan dimas kawinan emas 30 gram dibayar kontan. Tarima abdi nikah Kanjeng Wina Puspita Ningrum putri bapak kanggo abdi di mas kawinan ku emas 30 gram dibayar kontan. Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad.
biasa. 2, angkat ke atas. Senyumnya ditahan, masih tetap. Oke, pelan-pelan ke bawah, tarik dulu ke bawah pelan-pelan. Dan selanjutnya ke atas, angkat pelan-pelan. Dalam hitungan 3, lepas gas. Teriring doa. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a baina. Aku rindu kayamu.